urang geus sae hoyong ngagaduhan murang kali anu saleh tur salehah karena rizki anu kacida ageng, rizki anu kacida nikmat anu dipaparinankeun ku Allah Subhanahu wa taala di antawisna dipaparinan murang kali anu saleh tur salehah. Nah, saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun urang hoyong ngagaduhan murang kali anu saleh tur salehah teu hese iwal ajarkeun 3 perkara. Tong kalau batuy 3 ge nya eta 3. Hiji saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadau adibu auladakum min salati hisari. Ajarkeun didik anak-anak araranjeun kabeh tina 3 perkara. Hiji hubbi nabiyikum. Ajarkeun budak urang sadayana lamun budak urang hayang jadi budak anu soleh. Ajarkeun naon? Sina cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha tu carana sangkan ayeuna budak cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hiji ajarkeun didikeun ka murang kali nyaeta pendidikan sirrah nabawiyah. Sejarah-sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namanya diawas simtu durar di antawis. Jadi insyaallah taala yakin saur Ibnu Az-Zawzi lamun urang boga budak turun dibawa ka majlis anu disebat di eta majlis nami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaminan saur Ibnu Zaujah eta murang kali bakal jadi jalmi anu soleh. Di barawa budaknya boga 5 bawa ka dieu, boga 10 bawa ka dieu nya sina ngariu gitu dan dawisna. Malah ieu teh hiji riungan anu kacida indahna. Eta diaoskeun segala rupi di andawisna Rasulullah kan diade ma jalasa qaumin majlisan. Tepati-pati ayeuna ngariung hiji kaum dina tempat riungan. La yazkurullah hante disebat hante zikir jalma-jalma fihi di eta tempat riungan wala yusalluna ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung hante maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa kana alaihim tirratan kecuali bukti kaeta jalma anu ngariung tara zikir ka Allah Subhanahu wa taala ta maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa kana alaihim tiratan kecuali bukti bahwa eta ci jalma anu ngariung teh tiratan. Aya tegasna tiratan teh an-naqsu wal hasarah. Karugian jeung kakurangan berkah di Allah Subhanahu wa taala. Jadi geus jelas ieu mah berkah kacida. Urang ruang riung di imah teu nyebat asmana Gusti Allah taala. Teu maca shalawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diancam jadi tiratan ruang riung oge. Insya'a azabahum wa insya'a yaghfir lahum. Maka lamun kar Allah Subhanahu wa taala maka nyiksa Allah Subhanahu wa taala kurupaning penyakit susah rezeki dan segala rupa wa insya'a yaghfir lahum maka lamun kar Allah Subhanahu wa taala maka ngahampura Allah Subhanahu wa taala namun di ieu majlis jelas yen urang nyebat eling ka Allah Subhanahu wa taala maca shalawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matak saul ulama salafus shalihin asup ka surga teh gampil pisan pikeun umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pikeun jalmi anu sok maca shalawatna gampang asup ka surga teh. Naon sababna? Aya orang dalam di surga. Saha orang dalam? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syafaati min ahlil kabair, li ahlil kabair min ummati. Syafaat kaula teh saur Rasulullah li ahlil kabair, pikeun ahli-ahli anu sok migawe dosa gede, min ummati ti umat kami. Lakin yaksiru salata alaihi, tetapi nak sok ngalobakeun maca shalawat ka kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh gitu. Jadi pikeun jalma anu sok maca shalawatna gampil asup ka surga teh. Naon? Sabab aya orang dalam. Siapa orang dalamna? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kata namanya mau kau di surga kan. Salagina umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayeuna can asup ka surga. Tadi adibu awladakum min thalathi hisalin, hubbi nabiyukum, hiji supaya cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carana ajarkeun didik budak nyaeta mengenal kana sirah nabawiyah. Baca bawa ke majelis dan dawis namanya malah lamun teh mamurang kali sari ngupingkeun kana sejarah-sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka eta murang kali dikersakeun ku Allah subhanahu wa taala, bakal dikersakeun ku Allah subhanahu wa taala janten jalmi alim jadi ulama. Lamun hanteu murang kalina maka murang kalina engke turunan anak. Masya Allah mata ayeuna kena sering-sering ke majelis teh nya gitu. Kaduana kumaha ayeuna? Anu kaduana ngalobakeun maca shalawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi terangkeun. Kaduana ayeuna adibu awladakum min salati hisalin. Anu kaduana hubbi ahli baiti. Ajarkeun didik murang kali urang sadayana sina cinta ka keluarga na Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenalkeun ayeuna nasab Rasulullah, Kangjeng Nabi teras kaluhur, teras tinu janten ayeuna jihad ibuna tinu jihad bapakna, teras turunanna murang kalihna kadieu dugi ka disebat di urang disebat habaib. Habaib teh saha atuh? Habaib teh duriah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi parentahkeun lamun urang hayang boga budak anu soleh, budak anu solehah, maka ajarkeun budak urang sina cinta ka ahli bait, keluarga turunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diparentahkeun ku Allah subhanahu wa taala gitu. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad, la asalukum alaihi ajran illa mawaddata fil qurba. Ucapkeun ku anjeun Muhammad, la asalukum wa menta kaula ka arajeun kabeh kana nepikeun risalah ti Allah subhanahu wa taala, kecuali supados mika cinta, mika dede, mika resep ka keluarga Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahur Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, tasyakur ke Allah subhanahu wa ta'ala dina ieu saat, dina ieu riungan urang tiasa kempel sareng ahlul bait, tiasa kempel sareng duriana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek urang mah cucu kincu Kangjeng Nabi, masyaallah nya gitu. Sok sanajan saawon-awonna ge ayeuna incu cucu atau nabi ayat darah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diumpamakeun ayeuna ku ulama leuh ibarat misalkeunana emas. Urang mah leuh ibarat ayeuna besi. Emas aya disalokan, jeung besi aya disalokan, terus dijahit. Emas jeung besi itu mang tahun-tahun misalkeunana nya ayeuna emas disalokan jeung besi, emas jahit teh tinggal disipu cing burila gagebur deui heran deui nya cahayaan. Coba tinggal besi ayeuna dijahit
dihamplas ge anger kadon karahaan diandawisna kumari datiahna tos mulia malah ayeuna aja dina safalina para ulama ngabandingkeun hiji Habib anu umum eta perbandingan 40 sinareng para ulama. Hiji Habib teh perbandinganana ayeuna perbandingan 40 jeung jalmi-jalmi anu ngarti. Masa kumpul mah jebatkeun lagi 70 perbandinganana dan tahu masyaallah kitu nya. Jadi lamun boga santri Habib 2 berarti 80. Lamun datang 70 jadi 140. Nya di dieu aya Habib B2an berarti geus ayeuna 80 masyaallah. Jadi mulia munggu Allah Subhanahu wa taala. Munggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu katiluna qiraatil Qur'an. Ajarkeun urang kali urang sadayana kana maca Al-Qur'an. Sina apa maca Al-Qur'an? Lamun urang kali urang hayang jadi jalmi anu soleh, hayang jadi calon ulama, hoyong ayeuna anu bisa nulungan bisa nyafaatan kana janten urang anu janten sepuhna. Inna hamalatal Qur'an fi dinillahi yauma la dilla illa dillah. Sanyana ayeuna anu apal Al-Qur'an, jalma anu belajar Al-Qur'an eta aya dina iuhan Allah Subhanahu wa taala, aya dina naungan Allah Subhanahu wa taala yauma la dilla dina poenan anu hante aya iuh-iuhan illa dillu kecuali iuh-iuhan Allah Subhanahu wa taala nyatana ke di alam mahsyar. Di antara jalmi anu meunang iuh-iuhan alasna Allah Subhanahu wa taala jalmi anu cinta kana Al-Qur'an, jalmi anu apal kana Al-Qur'an, jalmi anu belajar kana Al-Qur'an. Nya lagi ingetkeun urang sadayana kami sepuh lamun teu terang misalkeunana kumaha carana tinggal titipkeun bae ka tempat-tempat majelis ilmu atau napi ka pasantren supados urang kali urang janten urang kali anu soleh. Balwargi ihwanul muslimin hapunten gasuhun rejing kuring cekapkeun bae sakitu kalayan ditutup bila teubi ku hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.